waktu sholat los ke pasar, sababa embung sholat asar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Langkung tipayun. Kurang sami-sami bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala dina sadayana nikmat anu parantos dipasihkeun ka urang sadayana. Salawat kali salam pamudah-mudahan salamina sing dilelerkeun ka mustikaning alam yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka kulawargina, para sahabatna, para tabi'in sinareng tabi'atna. Oke, pamudah-mudahan urang sadayana khususna ngempel di ieu mah pala umumna sadaya kaum muslimin muslimat sealam dunia sing kenging sapaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sadaya sadayana anu sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina kasempatan ieu pisan ribados bade ngaguar tentang sakedik kitunya bahayana ngabaikeun salat. Geuning jaman baheula mah saking pentingna salat nu lima waktu teh sampe aya pupujianna. Jaman baheula mah kitu nya. Ayo batur urang salat berjamaah kata raju. Lejeng imam, lejeng makmum, sakula jalma anu aya. Itu baheula mah pupujian lamun wayah sareupna teh. Zaman ayeuna mah wayah sareupna budak masih ting torolong ongko-ongko. Boro-boro budak mah kakolot-kolotna ge masih aramang wae ting talongkong di luar-luar kitu nya. Beda sareng zaman kapungkur. Padahal saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hafadha 'alayya kanat lahu nurun wa burhanan wa najatan yaumal qiyamati wa man lam yuhafid 'alayha lam yakun lahu nurun wala burhanan wala najatun wa kana yaumal qiyamati ma'a qarun wa fir'auna wa hamana wa ubay ibn khalaf. Kumaha cenah cek Kanjeng Nabi? Man sing sapa jalmane sing sapa wonge hapado anu ngaraksa iman ieu wong alaiha ingatese salat lima waktu kanat lahu nurun wa burhanan, maka eta jalma bakal dibere cahaya ku Allah Subhanahu wa taala kitunya wa najatan yaumal kiamati, sareng bakal dibere eta jalmi teh kitu penunjuk sareng jaminan kasalamatan keur eta jalmi anu ngaraksa kana salat lima waktu. Anu salajengna wa man lam yuhafid 'alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun. Sabalikna dina nalika jalma eta henteu daek ngaraksa kana salat embung kana lima waktu. Trongkong kol anggur morongkol darpedug anggur murungkut di adanan tambah tibra, maka ulah ngarep-ngarep cahaya ti Gusti Allah, ulah ngarep-ngarep ketenangan di alam dunia oge di akhiratna, sarang ulah ngarep-ngarep bakal kenging salamet di dituna petunjuk ti Gusti Gusti Allah. Bongana mana urang dielingkeun ku kokoh, dielingkeun ku azan, diajak salat lima waktu itu bongana kitu nya. Geuning sok aya bahasana, waktu sholat los ka pasar, sababa embung sholat asar. Waktu sholat kala tunduk, sababa embung sholat subuh. Waktu sholat kala moklor, sababa embung sholat lohor. Waktu sholat tegolib,
sababa embung salat maghrib waktu salat kalaleha-leha sababa embung salat isya. Insyaallah hese jangan gitu hese sabab-sabab hese karena sakurang geuningannya waktu aya anu adana. Makana aya rahasiana, kumaha rahasia dalam urang hayang getol salat? Rahasiana dina nalika tos bade menjelang waktu salat, bade menjelang waktu azan, 5 menit, 10 menit bade menjelang azan, urang siap-siap entos nyandak wudu. Eta carana lamun urang hayang enggal-enggal dibere topik sekarang hidayah jadi kuat iman urang, Islam urang. Jadi memang waktu dongkap waktu salat, carana supaya urang hayang semangat ngelaksanakan lima waktu, maka orang kudu nyatana memeh waktu dongkap waktu sholat, orang palata siap-siap bagi ngelaksanakan sholat. Anu salajengna wakana yauma al-kiamati ma'akawin wa firaun wa hamana ubay ibni khalaf na'udzubillah subhanahu'udzubillah ibn dari sarang jalma anu osok lalai daik ninggalkan sholat lima waktu ma. Gitu ya. Nauzubillah, subhanallah, minalik. Nah, margina, margeta jama, engke bakal dihijikeun eujeung golongan Korin, eujeung golongan Fir'aun, eujeung golongan Haman, eujeung golongan Ubay bin Khalaf. Anu mana diponis ku Gusti Allah, jama golongan-golongan ieu bakal salamina tetep di neraka. Salamina. Nauzubillah, subhanallah, minalik. Dalek berarti lamun golongan eta salamina dina neraka urang oge bakal salamina anu jalma-jalma daek ninggalkeun salat lima waktu daek ninggalkeun salat berjamaah maka eta salamina bakal kekal di neraka jeung golongan kaum-kaum Fir'aun mutadi sadaya nauzubillah subhanallah min dalek para urang sadaya sana insami dimuliakeun ka Allah subhanahu wa taala anu salajengna man tahawa nabi salatil ma'ajabati aqbal Allahu ta'ala bisnitai al-salata baliyatan salasun di dunia wa salatun indal ma'ud wa salasun bil qabri wa salasun yaum al-qiyamah wa amma salasun alati bin dunia fal'ula yarfa'ullahu barakata min kasbihi wa rizkihi wa saniyatu yanza'u minhu nura salihin wa salisatu yakunu mabudun fi kulubil mu'minin sahur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam sahajal mana anu ngalalaworakeun salat anu berjamaah salat berjamaah dilalaworakeun ku urang kitunya aqobahullahu taala maka Allah bakal meresiksaan ka eta jalma bisnitae asrata baliyatin kalayan 12 balai naon bae cenah anu 12 balai eta teh salasun ti dunya wa salasun indal maut kitunya dibikin dilu di dunia balaina rejeng tilu dina nalika anjeunanna dina waktu maut wasalasun bil qabri wasalasun yaumul kiamati tilu deui dibikin dina nalika di jero kubur siksaanna tilu deui dibikin dina nalika poe kiamat anu kumaha bae cenah anu kitu siksaanna teh amma salasu allati fid dunya fal ula yarfa'ullahu al barakata min kasbihi anu tilu anu dibikeun di dunya anu kahiji yarfa'ullahu al barakata min kasbihi bakal diangkat ku Allah ka barokahanna tina hasil kasabna wa rizqi jeung tina rezeki. Jadi anu kumaha maksudna jalma anu loba ninggalkeun salat lima waktu mah kaligane henteu mahi bae dunyana teh henteu cukup bae boga 10.000 henteu mahi boga 100.000 henteu mahi boga 1.000.000 henteu mahi boga 10.000.000 henteu mahi boga 100.000.000 angger henteu mahi keneh bae naon sababna sabab biar paullahul barokata min kasbihi wa rizqihi dicopot ku Gusti Allah kabarokahan sinarang kaberkahan di masalah rezeki. Nauzubillah subhanallah min dalik teu karasa urang. Geuning sok aya paribasa nanya kamari teh asalna teh uing teh tasna ti rezeki. Uing teh kamari teh tas yang naon teh tas ngical naon teh.
pas ngajual naon teh. Tapi tiba-tiba asana teh acis teh dipasikeun kana di bumi teh masih weuteuh keneh. Nah, isukan pake tos sadinten dua dintennya acis teh. Atuh tinggal sakieu mah upama sarogena ka istri. Ya kunaha ibarudak acis teh atuh tinggal sakieu. Naon salah dina diri urang? Introspeksi diri urang. Oh, mana kitu ge uing teh sok loba ninggalkeun salat berjamaah. Teu daek berjamaah sareng kulawargi. Teu daek berjamaah sareng jalmi-jalmi anu aya di musala, anu aya di masjid, kitu nya. Urang introspeksi. Tilu hal anu sepele anu ku urang sok ngilalawarakeun. Kitu nya. Ayo-ayolah salat berjamaah. Insyaallah. Insyaallah. Anu salajengna wasaniatu yanja'u minhu nurus salihin. Anu kadua, jalma anu daek ninggalkeun salat berjamaah mah bakal dicopot cahaya salihin. Bakal dicopot cahaya salihin tina eta jalmana. Jadi katingalina teh jalma eta teh poek we hadigeun. Beda, misalkan aya jalmi hideung tapi jalmana rajin salat berjamaah, rajin salat nu lima waktu. Beda cahayana. Walaupun anjeunna berkulit hitam legam, tapi ayah jalma bodas, kulit kasep, koneng ngalempereng koneng, tapi katinggalina tete ayah pisan cahaya. Diti, oh, pengen di urang tetara ngalaksanakan sholat berjamaah lima waktu. Gitunya. Paling selesaian terakhir, wasali satu yakunu mabudon bikulu bil mu'minin, eta jalma anu daek ninggalkan ngalalaworakan sholat berjamaah nu lima waktu, maka hati jalma anu mu'min bakal mikas sewot ka eta jalmi. Hawa nate seuleuh bejeung hewa bae kitunya. Pan urang malamun hayang pikaran sepupat ke barang dokap jalmi. Jalmi anu soleh mah barang nokap bersetihnya kadangkapan si anu jalma ahli ibadah. Tapi jalma anu loba ngalalaworakeun salat. Ngalalaworakeun salat anu lima waktu, ngalalaworakeun berjamaah anu lima waktu, maka hawana dina nalika dina riungan, dina nalika dina perkumpulan, maka hawana teh henteu resep bejeung hewa bae ka eta jalmi. Naon sababna? Sabab gara-gara ninggalkeun salat anu lima waktu. Sakitu anu kapiatur kirang langsung nanungkin dihapunten anu sagengagengna kalayan di akhiran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.